Abi tes di spot mang, iya tuh ayah orang Garut 5 orang, jema dede genepan mang. Abi tes di spot bawa mobil mang tuh, aduh ayah mah. Sugarnya mau liwat mau mobil tajamangnya, tak mau mobil tuh di dia mang. Ayo kadar dia ah. Pindah lapak, kayak nama pindah ke belah dia, pindah di situ, semenang di situ mah. Ah, pindah lapak ke dia. Terus. Belok kiri, bah. Belok kanan, bah. Kanan kiri, bah. Cepat dia cepat nah. Nuju ieu lah ngabuburak base camp ieu ka NNW nuju nyortir urak numpu yang terus di dia ta ke arah kali itu ke jembatan Taman Edukasi Jantos. Ah, kena disangkat gan itu. Padang Mang Jom tah Mang Papap. Ieu mah aslina. Dikorok heula ieu mah. Mantap ieu mah geus. Babon ieu mah babon. Potongnya tanah tapi iya wae kodok ah. Nok. Nok kene ha. Wah anjing babon ieu mah tah. Pap ieu pap. Wah ieu tah pap. Pap. Pap ieu dadan aduh teteng. Ngopi tah. Salam tah ah. Ieu aduh salam ieu. Ageung. Mantap ah.